Pagi kebok, aing di dia aduh. Monyet aing. Aing mau gawean kakak aing di gawean. Bah, rek mana? Jang, biasa bade ka pasar kadinya tah. Lain bah lamar rek ka pasarnya. Abdi ngawartosan bah ieu bah. Dicarinya teh razia eta teh bah. Kamari ge loba nu beunang. Anu bener ya tuh Jang. Heeh bah. Kon abah mah teh nyanak motor Jang. Nya eta aya nama geus gentos bah, lain kana motor aya nama razia anak ge bah. Kana beungeut goreng kieu geus seperti abah kieu geus. Pasti beunang ku razia bah geus. Eta Arisia budak saha teu disakolotkeun sugan. Rasa budak saha mesti diratakeun ku aing rajin sawah Wah, ye. hampura Jang teka aja Jang. Dak dak. Ya pang motokeun lah ya, bener loba hutang lah ya mah ye. Mana? Nah, eta tah. Oh eta mah beda hutang pinjolnya. Foto lah. Sok, 1, 2, senyum. Ya, betul. Nah, oke. 1, 2, 3. Yes. Ah, mantap. Sirimis hujan di wae juga ya. Dir, Anskor. lain euy. Eka butuh duit goceng atuh. Aya teu jang meuli udud, dia boga udud ning maneh. Receh kur Dirakus gede pelit. Gua asli ada yang bukan receh. Lain nu gede mah aya meureun. Arisia. Receh ge aing geus teu boga komo nu gede meureun. Hari maneh keur naon? Ditanya teh camerut. Ngomong atuh teh maneh teh. Naon aing mah naon kumisan doang nu gede tah awak we kitu naon karaksa caut geus cerot karaksa mun itu gitu geus cerot nih Hari maneh aing mah lain mikirkeun nu kitu hungkul. Aing teh mikirkeun keur budak, jang jajan budak sakola, terus mikirkan kebon, terus maneh tah make up maneh. Aing teh mikirkeun eta lain nu kitu di pikiran. nih sia mah baturan urang tah hinida mah kuat 5 kali sapeting salakina meuni carita ka urang tah panas. Ari maneh hayang lain, hayu. Ayo, kita tempat umum.